Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifuhu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim naf'an mubarakalana wa lidhalika wa linnasi ajma'in. Masih neraskeun maqalah kalimat Ide awan cetik. Wal amalus solihu ari amal soleh eta teh khairun qaidin pang alus-alusna panungtun kamana ilal jannati kana surga ae alfar tegasna kana kabungan wa husnul khalqi jeung alus akhlak eta teh khairun qarinin pang alus-alusna balad teman setia kasaha li sohibihi kanu ngabogaan akhlakul hasanah pid dunya rek di dunya wal akhirati atawa di akhirat. Wal ilmu jeung hilim huwa ari hilim teh eta ataati ataani rintih lelei penuh perhitungan bil umuri dina pirang-pirang urusan wa husnul hayati jeung alus sikap alus tingkah eta teh khairun wajirin khairun wajirin pang alusna papatah ae mu'inin tegasna pertulungan pitadbiril umur dina mikirna sakabeh urusan wal qanaatu jeung qanaat ari qanaat teh ae arido bil kismati kana panantuan ti Allah khairun goniyin eta teh pang alus-alusna jelema nu beunghar Allah nyaurkeun man amila sholihan min dzakari wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah man sing sabae jalma amila nu midamel amila sholihan kana amal soleh min dzakarin tilalaki au unsa atawa wing wadon awewe wahwa ari itu eta mukminun bari iman palanuhyiannahu maka yakin bakal ngahirup-hirupkeun hayatan thayyibah irupna anu alus. Saur ahli tafsir kasirum min ahli tafsir al hayatu thayyibah ari kahirupan anu alus teh nyaeta al qanaatu dibere qanaah lain dibere beunghar wa taufiku jeung ari taufik li taatin kana ngalaksanakeun taat eta khairun aunin pang alusna pertulungan wal mautu jeung ari maut eta khairun mau adabin pang alus-alusna papatah atanapi adab wallahu a'lam. Tos kamari aya kasauran Sayyidina Ali ilmu leuwih hade daripada warisan anu mana warisan Nabi teh ulama. Nomor kedua wal adabu khairun hirfatin
wa taqwa khairun jadid. Teras wal ibadu khairun bidoatin. Diteraskeun dina papatah ieu teh wal amalu solihun tos khairun qaidin. Nu bisa mawa ka urang alus teh lain digireun. Ainu mawa nungtun kana hade rek dina profesi naon bae perkara nu bisa nungtun kana kasalamatan teh iwati amal soleh. Naon ari ngaran soleh gitu. Tukang bako lain. Ari ngaran soleh teh lamun ceuk lugot mah al kholis minal ifsadin. Soleh beres tanpa ada keruksakan sedikit pun, itu cek lugot ya. Lamun nata bata mah meureunana beres napikeun ka luhur beres lempong eta teh soleh. Mata lamun ningali aya jajaran lempeng teh ieu teh keur jajaran. Wallahu a'lam goblok teh. Tapi urang manaon pahkum bidawahir ciri jajaran beres teh ciri lempeng hate meureun. Ai soleh teh al kholis murni bersih min kulli pasadin tina setiap karuksakan. Itu cek lugot soleh. Jadi lamun ayeuna rek dikata di terapkeun kana kahirupan ti mulai gubrag ka alam dunya nepikeun ka leupas nyawa jeung raga ngaranna maot ngaranna beres sakumaha aturan-aturan nu nyieun urang. Tah eta teh kasebut soleh. Soleh teh lain dina jubah heuy. Lain dina sobran. Lain dina kopiah. Lain dina benuk. Lain. Soleh teh lempeng geus lah gitu. Lempeng. Matak dina eta innalladzina amanu wa amilus. Jadi kieu innaladina sanyana jalma-jalma amanu nu iman teh eta teh wa amilus atuh teu cukup cicing dina iman bari teu diaplikasikeun kana kesolehan. Da aya nu dohirna soleh jerona macan puguh. Soleh. Itu. Aya soleh ya tolehnya mah. Baheula. Tos, eta cek umum ngaran soleh teh lempeng we geus. Gitu. Geus. Jadi lamun aya jalan tol lempeng, itu teh jalan keur naon? Cek naon? Logo. Lamun mengkol jalan til. Tos. Hiji, kadua tarif soleh cek istilah menurut definisina tarif cek syarak. Pandangan baik secara menurut ulama maupun pengesimpulan tina kasauran Rasul jeung dawuhan Allah. Para alim ulama ngadefinisi nu disebut soleh teh huwa man istiqomah ala taatillah tah manis takoma. Jadi kieu jalma nu anceg panceg dina taat ka Gusti eta soleh guys. Ulah waka disebut solehnya kade anu pulang anting ngaji ka saum. Da manis takoma mah ketika lempeng nangtung suku jeung hulu berarti jero na ge kudu lempeng. Gitu kan? Nu dituntut teh. Manis takoma ala taatillah jalma nu reugejeg lempeng taat ka Allah. Jadi dina tani taat ka saha?
Dina politik taat ka saha? Gitu. Ngan jarang dina nu kitu aya manggihan soleh. Lompat kana politik nipu. Lompat kana dagang ngurangan ukuran. Lompat kana tani nampolan galon batur. Lompat kana COD lompat karena sholat susah rek sholat. Jadi manis takoma ala taatillah ketika naon baik perkara aspek kehidupan baik munakahah, jinayah, muamalah sanes kanten aya dina bawah naungan karena taat ka Gusti Allah. Heup cicing. Ketika manis takoma ala taatillah contoh sholat, zakat, puasa, munggah haji beres ya jeung Allah. Ulah cicing dina daek sholat soleh teh ulah kur cicing daek dukur dina puasa ngaji Quran tahajud duha itu ieu sing tepi wa husnu khuluqihi bainan nas tepikeun sing alus akhlak jeung jelema pasok aya nu nyabelah gini rajin ka masjid nama ngan koretna bea ka daek soleh sih eta mah pulang anting ke masjid lagi bawa-bawa ngecas ke ngecas ya mau setrum DKM goblok dengan wifi kade ulah cukup ih cenah sanggeus kasaung menyerajin ka masjidna mini soleh keheula euy tititah nyimuli katuncar ku kolot nyegag keneh mah goblok. Can soleh eta mah. Naon sababna manis taqomana karek hablum minallah can beres hablum minannas. Gitu. Jadi kudu saimbang. Kudu saimbang. Mun main cedeut haus Quran mungkin beres. Tipe-tipe, iya tipe. Sampai ke jam sama, jam 2. Disuka tuh gotong royong, muk cakep. Tak eta mah can sholat. Sabab karek beresna hablum minallah. Jadi soleh teh kitu wa husnul khuluqi. Wa sholaha, tingalikeun, beres dina pagawean sanes kanten nu berhubungan jeung Allah jeung papada manusia. Jadi lamun ayeuna rajin itu ieu ari PT modal ninggalkeun hutang can beres. Can beres. Wasolaha amal. Beres amalna teh. Mana beres amalna? Cicing. Lamun salat ditopang ku ilmu salat. Teu cukup sieun yang hareup kiblat wungkul bari ngangkat dua leungeun bari teu ditopang ku ilmu fikih can soleh goblok teh. Wasolaha di dieu teh hiji lamun salat ditopang ku ilmu salat aya beureunan ilmu fikih syarat rukun terus naon deui mubtilati salat ya pabatalan kan kudu ditopang eta lamun ayeuna tina takbiratul ihram napikeun ka awe salam kur sakadar ningali gerakan batur dituturkeun bari teu apal syarat jeung rukun mana nu matak ngabatalkeun can beres salat deui. Ai kieu na masa oh bohong. Bismillah. Bismillah. Boga ece salaki nu maca Fatihah gitu keur sujud tajong goblok can beres ya salaki abi mah daek ngimaman sia cenah mini beres teh cenah huntuh kana suku teh eta kumaha Fatihahna kitu magedu baik maca alif lam mim gejatan alam goblok kade
Tapi kangge motivasi mah mangga kayak motivasi. Soleh sih ya mah geus tara ka mana-mana diajak salat ke hese. Jadi wasolaha di dieu teh ka dieu. Jadi teu cukup daek kungkul euy. Ilmuwan sia teh lain daek kungkul. Kade. Ari ieu nama subhanallah walhamdulillah wala la ilaha illallah. Mana salat? Can beresan. Mata kade. Bagian mana berenang ku akidah? Bagian anggahota ku ibadah, yaitu dihiasanana teh ku sufiah. Jadi wa amila solihan di dieu teh wasolaha beres. Ketika Kanjeng Nabi sallu kama ra'aitumuni pasolli. Deuleu salat aing. Sahan nyaksianana para sahabat. Kanjeng Nabi teh ningal kitu. Disapung ku tabiin, dicanak ku para alim ulama. Deuk teh oh ieu mah kieu tuturkeun ku. Arah solaha. Di luhur can aya cai teh can solaha. Telat sia mah tuh. Si Ardi nepikeun kekok atuh pembacaan tak tadi. Aduh. Halo. Tuh kabahasanya. Kun dan ahli surga mah bisa jadi nu nganteran cai. Sia kana neraka da teu ngalarti. Geus cukup. Piji tah manis taqoma ala taatillah. Akidah oge kudu diaji. Ngarah soleh, ngarah beres. Jadi kieu salat osok, puasa osok, zakat puasa itu sagaru. Ragu we dina hate can beres. Usaha gagal inggeung kene can beres. Jadi nu geus beres mah untung rugi teh kitu we teu ngepek gitu. Asal ada sering ke masjid teh, buah jangan menuju bangkrut. Asa mending kene bangkrut sadaya. Ieu mah ngarada rae ka masjid. Amin. Da keur bunga masa ka ieu jelema gelo ta. Ieu pangkiluna jelema ta. Keur loba omset mah aduh. Ke masjid jadi pohon. Beledug we dulu dinaon, dibatalkeun omsetna. Jadi ke masjid. Minta proyek di Paimaran. Goblok. Ade sia. Masjid mah lain tempat transaksi, euy. Can beres ya goblok. Beresan sih. Mumpung deket, mau ngana mencetanana kain, jadi kering. Jadi sing beres lah mari. Acan deh can beres. Dek datang ke ajengan geus dijungkel. Kencai di sumur sia ge loba goblok cai. Da benten cenah cai ti ajengan mah. Benten ti mana? Si Ojon nu sok kitu teh mana? Dibere cai ku aing bangkar we terus. Aduh. Matak untung Mang Ojon bangkar we, coba lamun melesat boga mobil genep. Aing jadi dukun ge nagara. Aduh. Halus Mang Ojon sampel kegagalan doa aing. Aduh. Allahumma. Keunda matak di tukang ge soba sih.
Segala we jelema yang instan can beres cek aing malah nu dukun mah geus. Ari ka dukun datang minta doa bari dibere duit ari ka indung dilewat goblok. Aing ngadat ya. Ajeng. Sabab aya kehed bakal ngelehkeun 1000 wali sakecap doa ikhlas dan menjadi indung. Aku masih. Yang di mana? Di Gunung Kawi. Tas naon ya naroskeun ngehirup. Masa depan bilih suram. Kumaha cenah cek dukun itu suram cenah. Yuk, uing mah da mikir ku logika ya. Itu pembuat WA, pembuat Facebook tidak pernah ke gunung yang ada di Indonesia. Tapi miliaran jeung triliunan duitna euy. Musyrik teu beungaran teu ari sia. Nya musyriknya sangsara. Modar we goblok. Salaha ieu masalah akidah aing make heula. Punten dia dititah kumang aya yang ngomong gitu ya. Tak iya. Pelaku. Si pelaku cing. Kade euy, salah hati ye sing beres, sing beres. Ulah tetanggenan kan ukalar itu aduh. Da aing mah geus apa naon bae perkara nu gerak di alam dunia. Nu teu digerakkeun ku Allah sakitu we. Iya masih kene tetanggenan ka mah. Capek. Can beres lah guys lah. Ya Allah. Wah, kita sholat setengah peti. Langsung mendadak curi. Suka teh curi teh inget dosa. Wah baru di. Wah, teu dibeulian, teu dikicupan, kudu datang, kudu eta teh. Nyeri Gusti Abi teh nyeri. Ye sia teh lain ceurik kitu. Sing alus budi sia. Cek Allah teh, sia maya pedagang jamet tuh. Ditawar 400 baheun. Mau bedog sia mah ditawar ku batu. Atuh rek payung kumaha geura cek Allah teh teh euy. Dasar yang sing benernya. Kan gitu. Salaha ieu sing beres. Duh aing mah nu muji can beres goblok sia tah geus. Terus tablet nu ngamplop teu jadi ngajina teh can beres mau balik nu kitu mah goblok. Mending modar sakalian. Anjing leutik ka dinya mah ulah. Aya we calon kitu di dieu. Can beres ya, sok sanajan jubah badag oge sia. Masih kena tatagenan kana pamere jelema. Atuh kumaha cenah ajengan kieu we, ek dagang ya Allah abdi nyongkeun ridho Gusti we. Ai pek teu payu poe eta teh. Padahal isuk-isuk teh menta ka ridho ka saha? Pan ridho Allah eta teh. Sanu apa goblok bebelian tidinya kana pinjolkeun cie teh. Da Allah mah dengan segala produk nate bakal anu menggagalkan manusia tidak ada loh. Ya hampura ya. Supaya solaha. Aya nu teu jadi barang beli ka urang, jadi ngewa ka batu. Allah ieu kitu kabeh teh. Itu si ke. Allah. Solaha cicing aing mah ya. Soalnya, punten. Amila amalahu bang guys beres lah gitulah. Hiji dah. Man amila solihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanahiyannahu hayatan thayyibah. Sing saha jalma nu geus beres dohir jeung batin mah tenang. Tenang asli.
Da urang mah ngukur orang terkeren teh kieu uang banyak. Lamun pakaian serba naon teh nu mahal branded. Lamun mobil serba di 3 miliar ke atas, rumah di apartemen banyak gitu. Oh. Naon deh? Panjagaan 7 isrop goblok sih eta mah. Opat we cekap lah. 7 mah bisi teu kakancotan. Nah. 7-nya, aduh, ya agak sesat eta. 4 sayang. Terus naon deui ah? Oh gitunya. Urang mah cicing keren teh di dinya. Anu keren mah kieu hirup teu loba hutang. Jeung batur teu loba masalah. Happy ulah. Sia mah ngopi cicing di kafe menang duit nganyuk. Seruput anjing isuk mayar kumaha. Ya rek tenang kumaha atuh. Kitulin bos. Tetulus nginum. Ulah memaksakan. Jadi kumaha kan hayatan thayyibah teh pan kitu. Leres? Alah sia goblok bohong sia. Kateungeul leres-leres sia lah. Jadi kitu tah hayatan thayyibah teh mah aya. Duh cenah abdi teh hoyong gaduh mobil ieu teh. Biasa kredit di desa. Puyeng di kredit mah kontan we cenah. Aya artosna. Henteu geus ngajedog. Henteu tos. Keun we. Himah mah teu naon. Ngan jangan memaksakan cita-cita itu tatkala secara syariat tidak ada penunjang. Dari sia mah hayang rokok pinjol. Hayang rokok judol. Kan eta teh henteu menghadirkan hayatan thayyibah. Can main istiqomah teh sia teh. Urang mah alim lah. Dagang seueur-seueur teh pilih ribu, saeutik we geus. Paling sakitu beunana. Hayatan thayyibah mah tidak memaksakan di luar kehendak urang. Jadi soleh teh mang da icalan teh sakieu wae. Ah cekap sakieu. Kunaon atuh teu barang pesen deui atuh nya. Da penunjangna teu aya. Da duitna kur sakitu. Ah sakieu we. Tapi ngebet, ya ngebet. Kumaha tuh? Ya atos. Nikmati jalani syukuri. Status SW beri anjing-anjingan deh teh. Dikeun manis takoma teh geuningan mang ai masyaallah hese. Soalna manis takoma mah ieu jeung batin qalbiyah jeung arkani. Kadanya sing saimbang berenang jeung batiniah sing kuat. Mereka geula. Jelema nu usaha heng telat keneh waktu salat. Sabab katungkul ku usaha. Cicing. Eta teh can salat. Naon sababna ngejar nu satengah jam ninggalkeun wajib 7 menit. Jeung wudu teh. Can was-was wudu lagi. Sejam setengah. Awas ya, solaha teh ieu heula terus ieu. Geus kitu geus solaha sok tepikeun hablum minallah jeung hablum. Nah, gitunya.
man amila solihan. Jadi palanahian nahu hayatan thayyibah. Jadi ulah riweuh jang lah bade kenging Spanyol, bade eleh Argen. Happy we nya geni bubukeun. Soalnya nyeri hate, sia mah jabat dukungan eleh jabat teh salat subuh. Itu rugi. Kagok bubuk Gusti malah teu adil cenah. Si bae si na geus kolot. Da kudu ngitung sare. Hiji, kadua, wa husnul khuluqi. Sae akhlak khairun qorinin. Jadi balad urang nu sabenerna teh nu bisa nyalametkeun dunya jeung akhirat teh sanes kakasepan, sanes kageulisan, sanes pangkat, sanes kabeungharan, tapi akhlak anu sae. Naon ari akhlak? Sifatun rasikhatun bin nafsi. Aya ngaran akhlak teh. Hiji sifat rasikhatun bin nafsi anu kaluar tina diri, allati tasduru anhal af'al. Anu ketika tina diri teh menunjukkan keluar karakter, adat jeung sifat. Itu akhlak. Bisuhulatin, barina gampang. Bisuhulatin. Min ghairi hajatin, bari teu aya pangabutuh ila pikrin wari wiayatin. Tanpa ada pemikiran, tanpa ada naon bae perkara, itu disebut akhlak. Contoh, keur kikituan tah, rokok di gitu-gitu. Sugan aya elmuna. Tah eta ungleuk. Tah eta seuri. Itu akhlak. Jadi seuri nasi aar di teh. Sugan di oktapna atau volumena disiapkeun heula henteu. Sabab bisuhulatin bigori pikrin. Itu akhlak. Lempang sana ka dieu geura sok. Sugan memanage ngalengkah kudu kieu. Upami aya logat kudu kieu. Upami mengkol kedah kieu nu kakatuh kieu. Kitu teh. Henteu berjalan. Bigoya dipikrin bisuhulatin barina gampang. Itu karek cicing dina gerakan. Ngan eta gerakan lamun teu disuplai ku ilmu bisa jadi akhlakul madmumah. Akhlak anu goreng. Ayeuna urang rek seuri di mana-mana gen bebas up to you kumaha anjeun. Naon sababna? Bisuhulatin. Ketika aya ilmu jeung etika, kumaha seuri hareupeun indung bapa. Tuh. Kumaha seurina di hareupeun anu maot? Kan kudu jeung ilmu. Da di nu maot. Tamun seuri kieu goblok. Kade. Panjang ilmu disuplai, ieu mah keur ngalayan da seseurianana teh bapak. Bisuhulatin bigoy dipikrin kan? Tanpa ada pemikiran, maka disuplai ku ilmu tentang akhlak, maka seuri mulai muncul karena seuri anu ngandung ibadah, aya seuri nu ngandung madmumah. Dina leumpang kitu, dina diu, dina cara. Itu akhlak. Abi mah sila teh acin resepna teh kieu we cenah. Sila teh. Tiba heula, moh. Sugan nge-manage bahwa sila teh kudu kitu da kapanggihna teh ku betah. Cangkeul mah robah deui. Bari robahna teh tanpa dipikir, dengan sendirinya robah. Leres teh? Mingkuli ahwalin, tina setiap tingkah naon bae perkara itu akhlak. Ngan lamun teu disuplai ku ilmu, maka amalia urang moal bisa jadi akhlakul hasanah, moal bisa jadi ibadah. Itu. Jadi eta. Jadi gerakan-gerakan gitu ujug-ujug ye keur ngaji teh geuningan. Cangkeul jeung kieu gini. Terus kieu nyanghunya. Itu akhlak. Itu akhlak. Supaya we ku ilmu kira-kirana alus teu ngalonyorkeun suku hareupeun kita. Tuh. Ku akhlak. Hareupeun kolot. Hareupeun kiai. Jeung
Aya beda-beda. Kayak mata saur Kanjeng Nabi bu istu li utamima makarima jeung mereskeun akhlak. Mereskeun akhlak. Mata akmalul mukminin imanan ahsanuhum khuluqa. Ciri jalma anu geus sampurna kaimananna teh alus Mata ulah dicari ahlak aman pebiasa daki ngomong kasar. Alak awon. Awon ya tos. Ngaku-ngaku. Nanti bisa dirubah. Ulah diturutan. Cemuyuhan dia nya usia. Aduh. Bisuhulati. Ujung-ujung bledug gitu dah ahlakna teh. Jadi lamun ngawas sopan gitu wing. Saya nama urang teh terus. Aja tinggal kenapa. Tinggal kenapa. Matak inna min ahabbukum ila wa aqarribukum mim majlisina dengan cara Rasulullah. Yaumal kiamah. Sanyana pang dipika cinta-cintana jeung pang deket-deketna tina liungan kami engke di surga ahsanuhum khuluqa nu pang saelah balik ti dieu teh asalna teh urang degemrengan tarik di tetangga nya tetangga teh keur jadi huntung da teu dipikir ku urang teh nu penting happy we urang aya teh lebet ka majelis ka hade sia aya ceurian si itu aya ceurian boa si itu teh keur gering deur kaganggu ku maneh nambahan gering balik ti dieu teh lain eureun naonana ngagitarna tapi naon asup kaboga imah nu kamari nu kagandengan mentah hampura ujang da maneh teu boga salah teu wengi abdi teh ngagandengan eucu teu eucu mah teu kadenge-denge saeutik acan tinggal hilib luka bodoh nu kasieun ai teh teu ka kuping bageur teraskeun di gitaranna ngabikeun ka maotnya eta nu hilir bertemu dengan nu akhlakul karimah masyaallah ai teh nah isukna teh gitaran kesalain kan amburan di gitaranna bisa oh sia di gitaran beteureun ngan jadi mosan ini teh tengarenaheun geus mulai njebut tengarenaheun teh hate ayeuna mah urang yeun tempat we nuh solusina teh gigitaran tarik tempat aman batur nu kaganggu sia istigol gitu kan itu ahlak ujang kamarana wengi da abi teh jalmi Kang kiraku ngagandengan we nu sanes ngalih abi mah ka kuburan sok geurana boga ahlak mah atuh da Allahumma gfir lahu warhamhu hareupeun kuburan teh bari inget kana maot dar ieu mah elektron deket kuburan jadi geona ge nu ada gedengan bool Allahu akbar nu eueuh ahlak mah nepikeun ka kitu da dit Jangan kasih mana nanya wae ini can aya ahlak keun bae efek teh nah geus boga ahlak jangan kasih mana mah kedeui biasa ngopi ngaji ngaos mah tebih mah mau ngopi tapi make kopiah teu salami-lamian di kopiah ngopi tapi nya atuh sok teruskeun ngopina mohon mah cek inung teh nah jadi roba geus ka ilmuan geus ka ilmu jadi akhlak mah kitu nya mekana teh ya Allah ieu teh beneran henteu eta teh kakade sakabe ka papada manusia acan ka makhluk Allah nu sanes itu akhlak mah kitu upami bade ngaruntagkeun kai oge nyuhunkeun ka Gusti ya Rob abdi nyuhunkeun diri bade ngaruntuhkeun ieu kan
bilih kaya ti ku Gusti disimpenan kangge anu ku abdi diruntakeun. Begitu gubrak, hampura. Celah. Wah, lamun war kitu. Wah, beres. Bade mapah teh sireum teh. Beri ngadoa Nabi naon. Sulaiman, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Wahai sireum-sireum kasarisi abdi bade ngalangkung sia bisi kajejeg. Geuning maneh kitu. Sia mah aya kasireum beralak inung bapa dilengkahan. Makoli itu. Gitu lin. Cicing dah bahasa beda makom atau eta. Moal kaharti ku di dinya. Ku aing ge akur. Janten kitunya akhlak mah kitu istri, ibu, bapak, pamoget, kacaroget teh kedah kumaha. Aya akhlak. Ka bojo aya akhlakna, ka putra aya akhlakna. Aya. Dekeun kacaroge raja bari kaman. Balik ngaji. Ejek pamajikan teh. Raja nyai ngomong pada akhlak. Aing malin raja kohar aing. Eta akhlak dibangun. Eueuh duit ge jiga nama akhlak terbangun mah meureun. Eta korban nyeletuk terus. Aya ya, mata akhlak teh kitu nya bisuhu latin bigoeri pikri. Nah, upami disuplai ku ilmu bakal ngamangihan mana akhlak sae, mana akhlak Allah. Sok arange akhlak teh nya. Tos. Teras hilim. Ari hilim teh khairun wazirin. Papatah. Di dieu mah ngaran hilim teh rintih alus sikap jeung gede perhitungan. Itu logat-logat hilim saresna. Ulama nyaurkeun dibtun nafsi indah hayajabil godobi. Hilim teh mampu mengendalikan sikap dina nalika keur emosi. Lamun ka budak nyarekanana kumaha, lamun ka saeta kumaha. Itu aya aturanana. Ipek teh aya pamajikan teh ngaragragkeun piringnya. Kumrong urang keur sare. Nu hilim langsung kieu. Mah, kucing sanes. Mama, geus kadenge. Teu katawis ku mama. Nu hilim. Reuwas mah reuwas atuh karek sareup. Da mun pinapsuna pinapsueun. Enjing pepeuskeun deui nya mah. Nu hilim. Nu akhirna cek mamahna teh, oh ieu teh tarodud ieu, mampu mukhalafah tina perintah pasti ada larangan. Enjingna teh ditarapi, da ku hilim. Ieu mah gumrah. Saeta mah mama bieu ka teu neuleuk. Ari kana duit cekas sia teh kana piring henteu. Tapalkeun deui. Oh jus. Teu ditapelkeun wayahna sia moal diberi biaya. Oh hilim salakin kitu. Oh hilim. Naon sababna? Da hilim mah punten. Jadi mawana teh kana tarbiyahna teh tarbiyah maslahat. Dibtun nafsi indah hayajabil godobi. Jadi lamun rek aya neungeul teungeul heula diri. Sia teungeul ku aing. Teu kitu. Ek samemeh neungeul bertindak manehna mah kana dirikeun heula hilim. Wah, anu hilim atuh tos beda mah kok. Tingkatanna. Jadi mampu ngendalikeun nafsu dina nalika keur muncakna amak.
Osok merenenya urang teh nya dicincak-cincak teuing mah nya. Ya aing kudu kumaha. Seperti kasus nu kamari geuning nu nengoran imam geuning. Daerah mana? Aing kecil geus 15 tahun dikir-kir. Nu akhirna kesimpulanna teh lain ngalawan, tapi ngajual 5. Ayahnya hilim teh gitu. Nalika ambek-ambek kendalikeun ke atas. Kendalikeun. Wah, ieu mah ilmu luhur ieu mah sebenarnya. Nah, Ibnul Qayyim Al-Jauzi anjeunna nyaurkeun kieu. Hilim, jadi hilim teh anu rinti banyak spekulasi, perhitungan sanes kanten tapi untuk kemaslahatan. Anjeunna nyaurkeun. Hilim itu keluar tina sifat sobar. Contoh, aya nu nyiduhan. Tuh. Urang geus moal kuat eta mah moal. Urang-urang mah moal. Paling gede, tuh. 2 nagin bertemu. Cobi Rasul tinggal. Tuh. Rasul diciduhan ka masjid. Da aya suplai kekuatan sobar, aya kelembutan hate, jeung aya menentukan menggihan nyiduhna itu ketentuan ti Allah. Terus Rasulullah masihan tuangan ka jalma nu lolong bari Yahudi unggal dihuapan ngomongkeun ka Rasul. Da ku aing mah dibere racun atuh da. Leres teu? Angis moal kuat di dieu mah. Disuplai ku sobat, disuplai ku kelembutan hati, jeung disuplai ku hebat Allah nyieun takdir gitu. Contoh urang teh anu ngomongkeun ka maneh teh. Ya si itu ngomongkeun hebat Allah nya mohokeun batur sehingga goblok ngomongkeun bisa gitu dah. Pulang ngaraji lah. Percuma goblok. Ya, tadi di doa Allahumma gfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Menghilangkan kebencian kepada seluruh manusia. Ulah eta di doa keun dibacakan ka keul masih kene ditahdikeun. Ini makin wal qanaatu qanaat. Ai qanaat teh punten nampi kana pamere ti Allah. Sakredik. Nampi pamere ti Gusti Allah. Lain pamere urang. Da syariat mah teu jadi. Qanaat. Mana ai qanaat teh hiya ar-ridho bima qasamallahu lil abdi. Dengikeun. Naon bae perkara pembagian ti Gusti Allah wa tarkul tom'i ila ma fi aidin nasir. Kali dikali. Nu ngaran toma. Nu ngaran qanaat teh nyaeta nampi kana ketentuan ti Gusti. Bari teu tatagenan hayang dibere ku jeul. Geus sakitu. Ayeuna pagawe sauriji 70. Ketika ayeuna nu digawe lain tatagenan ka indrana. Tapi urang aspirasi ngalaksanakeunana teh ngalaksanakeun gawe dina ibadah ka Allah engke diusikeun beureunan piraku bos teu mere. Tos. Ye bima qasamallah. Ulah bojo oge sami nya teu kenging tatagenan teuing ka suami. Dina gagangna sok nyeri. Urang kadunungan, dadunungan oge teu mulus sadayana. Ayeuna ka pamarentah, tatagenan ka bansos. Kena MP. Nyarokel buah lil we terus. Tatagenan teu kenging keun eta mah program jelema. Nan pepeje. Wa tarku tomki ninggalkeun toma. Awasin. Ila mapi aidina. Nu aya di jelema. Bahaya tak kade panyakit ajengan geus ngariung jelema nu beungan. Kalem cenah abi mah.
Diriung ku jelema nu beunghar. Demi Allah malam ieu aing. Lain nu kitu pangeran aing. Naon sababna? Beunghar bakal aya heureuna. Tos. Lain pedang geus boga. Pangsangsarana samuya sarima. Mungarah kudu ngacung. Cung butuh duit, ngacung aing mah pangnae ka dinya. Ngarah ka ciri pangjangkungna. Iya. Ar-ridho bil maujud dengekeun. Ridho kanu aya wa tarku tom'i bil mauqud. Tinggalkeun perkara ka hayang nu geus eueuh. Jeung nu eueuh. Nu aya we atos. Jadi lamun opat barang teh opat barang bener. Gitu. Modalan atuh. Atos togi engke berjalan. Sok ibu ieu teh. Hiji qanaat teh lain berarti kudu ninggalkeun usaha, awas ya. Naon cenah? Qanaat lain berarti kudu ninggalkeun usaha. Dua, usaha teu dijadikeun tata genah. Terapkeun geus biar happy. Iya dong. Ari kateunggeul teh gitu si goblok. Usaha teu dijadikeun tata. Dalam mun dijadi tata geunan mah kudu langsung sukses terus, mulus maksudnya. Leres teu? Awas sih. Qanaat ye. Katilu. Mutlak narima kana pamere ti Allah, mutlak ye. Dug hulu pet nyawa sia 24 jam digawe. Cek Allah kudu bagian 1000 mas 1000 we geus. Ulah kudu make jadi ngabegal di mana-mana. Atos. Mutlak narima kana pamere ti Gusti. Atos eta atos sakitu atos nu ayeuna we nu ayeuna. Nu isuk makan ulah mikirkeun deui can tapi goblok gas subuh oge atuh. Karieu-rieu si teh. Hees we penting ayeuna mah hees. Ulah ya kumaha anjing. Aduh anjing. Duit eueuh sare teu tibra. Aya peke tepi ka isuk eueuh. Atos we. Waktuna bobo. Waktuna huda. Aya nikmati tidak ada, jangan disesali. Dah. Teu kudu ditulis goblok amalkeun. Aing mah ngarah teu capek gitu. Ngarah teu capek lain babalagaan. Mutlak narima kana pamere ti Gusti. Wa kullu syai'in bimiqdarin. Naon bae perkara geus aya ditentukeun ku Allah, tong maksakeun ka. Jadi kieu ilmu jeung kabisa teh ulah dijadikeun pangeran tuh euy lah. Kalem aya abdi, bere we misalah. Eueuh abdi teh sia teh. Bener tak? Cing atuh lah babarakan. Oh sih ya. Opat qanaat dijadikeun tingkatan makom jeung ngalahirkeun kana ketenangan, syukur, kasabaran jeung katawakalan. Ya. Mama, tuang teh hoyong sareng naon? Anu aya we mah papa. Itu aya simet. Baterai ku nya. Cek mamah teh, abdi teh saur syariat mah saur dokter nuju gaduh ateul saerna mah bilih kance. Wios abdi mah bapak uyah we. Mama ridho bapak. Dan milarian anu teu atuh si eta mah geus kuat. Tong suudon ka awewe teh. Tingalikeun tuh nu di dari itu teh pan garoblok. Aipek teh naha qanaah dijadikeun tingkatan makom. Masyaallah. Mama, bios sareng uyah hungkul. Nyai, bapak, abdi mah daripada jeung daging jadi madarat, jadi mafsadat, mending kene sareng uyah anu mas.
iku naon sia teu tiba heula kieu pan sia narobah nu akhirna teh ai bapak bade nyesep naon ayeuna anyai jarum coklat we da antosna teu aya moal ngacaprak engke ngacaprak awas ya anu ngalahirkeun katenangan dan nu teu tenang teh budak nu eueuh bari di luar kemampuan Jelas. atos sakitu naon tuh teras syukur jeung tawakal mangga ibu ciptakan ketenangan itu dengan kona atos teu aya wedak atos lah teu kedah di wedak ayeuna tiung nu aya we ceul lah gitu cenah ngaos kadinya mah kedah ngange tiung sae teu kedah percuma tiung sae gen ari otak rieup mah Teras wa taufik ayat taufik punten litaatin ya Allah ya Karim panghebat-hebatna jelema nu ditulungan ku Allah teh aya kahadean langsung diamalkeun mana sok aya geuningan mudah-mudahan kenging hidayah jeung taufik amin leos repeh we poho sok sih naon ari ngaran taufik hidayah heula ari hidayah teh dilalatun alal khair punten ibu ieu bade dikhotamkeun nya bilih kawungian hapunten ieu ngan bilih bade aruih mangga ai teh gablog ka isin pun tak kieu jeung ibu-ibu teh sok ngaragokan da baheura mah keur lalaki wungkul nepikeun ke jam 12 di dieu teh ngomongkeun batur ari hidayah teh dilalatun alal khair menunjukkan kana kebaikan contoh kamana jalan kagobras teh tah kadinya dilalat hidayah ngan ketika eta nu ditunjukkeunana dibere hidayah bahwa kagobras teh itu leumpang we tepi we kagobras meunang kahadean taufik urang mah karek pembendaharaan ilmu-ilmu kebaikan teh can diamalkeun mah can jadi taufik kade mudah-mudahan kenging hidayah jeung taufik tah ieu mah karek hidayah kade ye nu disampaikeun ku aing karek hidayah lamun isuk aya nu nyiduhan repeh taufik hidayah dicemes banget ai taufik naon tanya ya Allah ya kan al-i'anah ala fi'li diberi pertolongan ku Allah diberi kekuatan jeung migawena eta mata kampura tong nyebut pinter ka aing tong nyebut soleh kan bilaluhur teu digerakkeun ku Allah memawa ciri arti dina taufik jadi lamun punten salat keur samsara kana hidayah taufik kan beunghar wiriweuh leureun we salat teh minimal teu tepat waktu we geus mulai dicabut taufik ya tos mudah-mudahan we Allah teras-terasan masihan pertolongan ka urang eta lah nu maha terakhir wal mautu khairun muaddabin ari maot teh pelajaran anu panghebat-hebat lamun ningali nu maot muallimin li mahasinil akhlak sing tepi kana halus akhlak rek gagah jeung beunghar kumaha sapinterna kumaha tingalikeun Rasul gen pupus para sahabat pupus para alim ulama para tabiin para wali gen pupus sok sing tepi ka dieu tah nu kieu teh bakal marang jadi iya ya urang mah nya erek maot iraya ge nu penting aya dina pangampura Allah pas ieu papatah Sayyidina Ali radhiyallahu an anu bisa dijadikeun salah satu batur hirup urang da salaki can puguh pamajikan can puguh guru can puguh pamajikan dulur jeung rekan can puguh iwati kembalikeun di kana impori dia urang sadayana Allahumma yahdi ala siratal mustaqim al-fatihah